Wah, bener stylish kieu kumaha we siga Berry Prima keur ngora. Jaketna ge alus kieu euy. Ari ieu jaket kulit asli, boy. Asli atuh. Oh, si lecet cobakan Coba dicobak ieu patut. Pirang dicobak itu patut lecet. Cik ka dieu injem duit kencring. Naon duit kencring mah teh? Ka dieu we nginjem buru, boga teu? Kira aya saya mah. Yo. Yang naon maneh? Sok ka dieu mah nangtung heula atuh buru. Oh, ini sok riweuh maneh mah urang. Buru atuh sakedeung nyahareup ka dieu. Kumaha? Ih, aing urang kerok biasana mah lamun jaket kulit asli atawa dicocor leungit tah sok beureum sia. Maneh mah. Ieu mah kulit sapi atuh. Tah kerok mah tarang maneh.